Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga ah, urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyanggakeun. Jurang tresna. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka memeh ngajawab ohim ngareteh laka oni anduna ret surti tuluy unggeuk mere isarah yen gede keneh duriat atuh kacida atuh heunana hate ohim teh mani asa ditonjok congcot lempeng tikoro ah duwi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Taun mang, upami si Nyai masih kene suka mah ka abdi jalam hina tukang buburu. Teu kebet dah kaburu ditempas manten kumang asik. Nya lah, karti kumang oge. Yen jang ohim, mah masih kene ngarepkeun. Nah kumari maneh, ai. Abdi mamang nyangiringan we. Ceuk oni bari ngingsreuk ceurik atoh. Dumeh kahayangna bakal laksana hayang ngasaan kawin. Komo ari ka ohim mah. Dasasat masih keneh bogoh nyoso. Ya syukur atuh ari kitu mah. Ari kolot mah sambung dua. Ari batu turun gesik naek mah. Eta anu pikahayang usadarea. Ganya eta tuh jang. Hai. Ari milih jodoh teh. Tusagawayah. Da lain neangan atawa milih keur batur ulin. Tapi neangan keur pakumaha kumaha dina hirup rumah tangga. Boh paitna, boh amisna. Heuh, kudu karasa kuduaan anu ngarasakeunana. Oh, geuning yeuh, mang jeung ibina. Da, sapa pait sama manis. Ate burung we. Geus aya 30 taun lalaki rabin pika ayeuna teh. Senajan asup kana babasan kokoro nyoso malarat rosa. Ada tapi ada diterima kusadrah pasrama. Bari sabar tawakal. Hah, teu ngarasula. Cik mang asik bari neuteup kaduanana. Teu karasaeun kunu ngawarangkong ti sore keneh. Apal-apal kana waktu geus trongkoh kol jeung trengna lonceng tiga ruhan sip dua kali. Tanda geus kaasup janari leutik. Alah, kini ieu teh geus pukul 2. Ceuk bitina. Mohon atuh permios we, mang. Bini bade wangsul. Ceuk oim. Ah, atuh tong mulang teuing jang, sakieu poekna. Heuh, bisi kumaonam. Babaku nama bisi pinanggih kacilakaan. Eh, malum peting. Eh, suelah, monok di dia, jeng mang. Ken, si Ain jeng bibina. Dikitu ken, tatu ohim, tu bisa kumaha. Kapaksa, we, monok di dinya. Darek balik, mah. Puguhanan, keeng. Tadi, mah, beja sotenan.
ngarah pianal we. Kitu deui oni. Kacida atuh heunana. Ngadenge yen bebenena rek monok teh geuwah teh nyokot bantal sok dibikeun jeung samping kebat keur simbutna. Teu talangke deui, Mang Asik mah goledag we, reup sare tibra naker. Teu talangke deui, Mang Asik mah goledag we, reup sare tibra naker. Nepi ka kerekna oge kadenge sesegor. Matakeung anu nyileuk bae teu daek reup sare. Dumeh saumurna ku ahim kakar harita karasana. Kumaha ari sare di imah nu jadi bebenena. Bari nangkep sirah, pikiranana muter. Ari ras kana kakawihanana, upama manehna keur barang gawe di sawah atau di lembur. Nyeh seuri sorangan, bari peupeureuman hayam. Inget kana kakawihanana lagu ucing-ucingan. Ucing-ucingan, eong. Buntut panjang jadi pondok. Ulin-ulinan eong. Urut nganjang jadi monok. Wah kitu lu kasanes tah. Hari barulak baheula. Urang lajengkeun. Sanggeus seubeuh ngumbar lamunan. Teu karasaeun datunduh mahna taku. Reup bae. Ohim sare tibra naker. Sedeng oni nu aya di ngona. Uling gasahan teu buru-buru reup sare. Dumeh ngadanengekeun kerekna Mang Asik jeung Ohim anu patembalan mutuh matakeueung. Sabulan ti harita Ohim jeung Onih prokwe kawin di imah Mang Asik. Tapi henteu ribut, cukup ku dirapalan we jeung disalametkeun 10 kaneun. Onih jeung Ohim kauntung tipung katambang beas. Unggah kabale nyungcung. Kanca dangu sadayana. Tilu bulan titas kawin. Ohim jeung Onih kacida layeutna. Enggoning laki rabina. Tuda sasat meunang hayang tibareto. Dibelaan ngadaguan taun-taun henteu boga bebene anu sejen deui. Tina bakating ku pada satia. Dibareto mah pegat sotenan hahadeanana dumeh baruntakna. Rumah tangga Den Hasan jeung Neng Dewi. Marehanana mah estuning kabawakeun ku dununganana. Lantaran ari Onih mihak ka Neng Dewi, kawantu nu jadi dununganana. Ari Ohim mihak ka Den Hasan, bubuhan ka dununganana. Atuh kapaksa duriat pegat. Ari kiwari dina kaayaan nu teu disangka-sangka ti tadina, bet papangih deui. Dina kaayaan anu beda. Nepi kaprukna kawin teh taya halangan harungan deui. Dasar jodoh. Paingan cekolot. Jodoh mah gegebaran pati. Kumaha ari Ohim sanggeus nakawin teh. Natuluy nuturkeun Den Hasan. Puguh we. Malah lain Ohim bungkul. Dalah pamajikan anak oge nya Onih. Kiwari sok minang bunta bantu ka Imas Aisyah. Cara upamana nyeuseuh jeung kukumbah. Kitu we pagawean badag di dapur. Atuh nu jadi salakina salianti ngurus buruan nu saari-ari teh. Oge osok milu ngurus kebon jeung sawahna Den Hasan. Anu sawatara taun meunang meuli di urang Cibuntu. Anu tadi nama eta teh Raja Kaya Cep Sidik. Anu geus pindah ka Ciparai nuturkeun pamajikanana. Beda deui jeung Onih nu geus rumah tangga jeung Ohim.
Nu benang disebutkan kacai jadi salewi, kadarat jadi salebak. Sabobot, sapihanean. Istuning repeh rapih, taya codekana. Atuh, Mang Asik jeng bitina. Sasat tiis celik herang panon teh sanyana. Uksanajan, ari kahirupan mah. Cukup kuladang kesang hasil buburuhun. Hirup saetik mahi, loba mah pimanaen. Sedengari Neng Dewi urut tunungan anak oni. Kiwari mah kacida waluratna. Tuman hirup gede pemakanan, ari ayena sasat segala susah. Istuning dirundung kuka bingung. Katu genahan anak teui-eui. Apa nak? Nah nyari si Neneng. Ditinggali-tinggali ku mami teh, teh pisan kaberagana anak. Sapoe-sapoe tengan cerik weh. Ari ditanya, tara iya dek nemalan. Kok mau gerayu nama? Esa awak nama ni kacida begahang na. Kawasan buka kanyeri. Cih gak tuh. Sugan ku anjir nama, benang dipapagahan. Benang ditanya. Bisa inya buka kanyeri. Saur garwana kajuragan tohir. Anu harita kernyanet isuk-isuk. Numah tak atuh. Dapat teh lain tenanya, lain tenyarita. Heh, dah tapi kumaha tu dah si Neneng nak. Teh pisan uih-uih nak. Mun dipapagahan teh. Teh pisan apal nak. Tu beda we kawas cai dina daun talus. Saur caroge nak. Ya, rindu kacida dipikah riwang kena nak teh. Numai tawai saban poe. Tara pisan bijil tika marna. Abdi masok siun. Heg teh, kumaha we. Matak bah epek na boh tulah tali na sakura no aya di bangunan ieu mah abdi teh diampihkeun si kumaona saur garwana bari nyusutan cisoca nu ngalembereh mapai-mapai pipi anu geus peot kenyod balas mikiran nu jadi putra mudah-mudahan we ulah aya kajadian naon juragan tohir ngaruk. Kanca dangu kaya Neng Dewi harita teh kacida pisan begangna. Beungeutna bias koneas pucet kucel. Sasat Neng Dewi teh geringnang tunggalang layung. Alatan dirina geus taya ajena. Pangna kitu dumeh tadina. Sabada ditinggalkeun maot ku juragan darajat, manehna ngarasa atoh asa leupas tina kurung mun manuk teh amah. Tapi memang teh bedana. Jeng manu kukut anu lepas. Cuman kadaharan sagala nyaning ari kiwari kudu neangan sorangan. Boh gue ngadon ripuh. Katurug-turug harapan anu arendah nukung si jadi impian anak. Anu cek angkehan anak mah piraku. Taya nu ngambean dapuguh boga rasa aing gelis. Aing ora keneh. Mun bareto pada merebutkan piraku ayeuna oge. Tepada magorenyangkeun ku lalaki. Babakuna manehna ngharepkeun bisa tepung jeung urut nu dipikacintana. Saperti Adang, Gopar, jeung Dentata. Mana we diantara nu tilu ieu. Tapi kacida hanjeluna lantaran kabeh nu diimpi-impikeun teh sasat geus teu mirosea deui. Anu kacida pisan nyentugna kana hate Neng Dewi. Nepi kajadi kagegeringan. Eta teh tisa barang panggih jeung Adang. Anu nyanding kentina urut anak terena. Tuluy ditumbu ku kawina Dentata ka Mariam. Nu jadi sobat dalitna tikeur sakola keneh. Neng Dewi ku kitu teh pikiranana asa direbut ka bogoh. Geus bogoh eta mah. Tadina asa rek meunang untung gede. Wawauhan jeung Yusuf. Pamuna gandang anu boga niat rek ngadegen rumah tangga na. Tenyaho eta teh pamuda gandang panipuan. Hade omong pangolowan. Antukna barang nu aya beak ditipu. Ditukeran ku tambaga setengah kilo. Anu dipajarkeun emas gede hargana. Tah eta kabeh. Keur Neng Dewi mah jadi pikiran. Istuning hatena poekeun. Tung-tungna geringnang tunggalang layung. Saban poe hatena ngulayaban nganahanaha kana nasib dirina.
Segala papagah nambag. Jampe tayanu mati, ubar tayanu mental. Saleung raheut ku pedang. Puguh ubaraneunana. Narajang ieu mah raheut hate, mindeng kasuat kasuit nyenyautan. Kanceuh deui, kanceuh deui. Dina hiji peuting nu mustari nurutkeun sang nurutkeun anggehanana. Neng Dewi teh sora keneh geus bubuntel papakean. Atuh dina wanci janari leutik leos we Neng Dewi teh ngaleos tanpa permios. Ini tanpa permisi kanu jadi kolot. Lunta nuturkeun inung suku, teu puguh dijug-jug. Niat rek naruhkeun nasib dirina. Sugan jeung sugan papanggih deui jeung mangsa endah nu ka tukang-tukang. Ti Cibeureum Neng Dewi initna ngetan, muru Kota Bandung. Teu tutumpakan kawantu wayah janari. Di jalan gok jeung nu rek ka palasar, rek balanja. Atuh teu pati tingkeung. Bari leumpang ngawarangkong jeung padbaturna. Emeh, kamari ieu teh tos di mana tilu poe ieu teh? Teu dagang. Ceuk baturna nu ngaran Uti. Bari ngangsrodkeun bobokona paranti wadah sayuran. Nya tos ti ditu teh ti Abah. Walon emeh bari ngarandeg menerkeun tolomong leutik nu ditumpangan ayakan terus disuhun. Alah. Baruk teh. Tos ti bau uho. Menang naon kitu emeh? Ceuk Uti. Ah, biasa we. Mau minyak jeung rampe. Walon emeh. Ah. Nah yang naon deui emeh. Mane mineng atuh ka Abah teh. Anu penting mah hayang usaha we maju. Atuh mun dagang weuteuh batina. Jeung eta deui taeun lah. Bapa nasi keis. Dah ngewa atuh da. Kan hanya nung teh meni wah kabosenan. Walon emeh. Alah. Nu kitu. Ya gampang atuh ku bahu homanya sakali jadi. Ceuk Uti. Sabot emeh jeung Uti keur ngarobrohkeun Bah Uho, dukun lepus pada jimati, anu sok dipake pamuntanganana. Anu harita didedengekeun ku Neng Dewi, atuh jorojo ewe, hate Neng Dewi hayang nyaho, di mana tempatna Bah Uho. Ah, punten, sanes aceuk, beda tumaros. Dupi Bah Uho teh di mana panglihanana, tebih kitu. Ceuk Neng Dewi. Eh, nya kentenan we atuh tebih mah di ditu tuh di Pamengpeuk Garut. Da eta mah nyai saciduh metu saucap nyata. Ya geuning ieu aceuk oge. Ayeuna mah aya sakinten hirup teh. Da dagang sayuran. Kapungkur mah tara boga kerja jajan-jajan budak acan. Ceuk emeh. Ah, tapi uing mah emeh. Saya tugas sabaraha kali ka Bah Uho teh, mane teh karasana. Kalau kamu modal beak pakai ongkos. Ceuk Uti. Ya meureun we Uti. Uti mana kurang pamulina. Mana teh kerasana oge. Tembal emeh. Hai, ari nyai bade ka mana ieu teh? Peuting-peuting teuing nyabaan telin wayah. Mohon maksud teh. Rek neangan jalan minu tiasa. Sugan we barang aya milik kuring. Walau Neng Dewi. Hai. Ari di ditu na teh di lebah mana tuh teh? Ah, nanyakeun ka didihnya. Engke baris anu nuduhkeun. Da ka sohor atuh. Ti pamangpeuk teh mengkol we ka Cimari. Tah di Cimari, ari matuhna mah sisi perkebunan. Ganja dangu memang kitu. Saperti Neng Dewi anu keur linglung, hayang ngomean nasibna neangan panyalindungan. Dukun nurek dipentaan tulung, dipunjung-punjung. Pek dituduhkeun ka gunung kudu munjung. Munjung ka awung-awung, muja ka awang-awang. Puguh we lain deui, lain deui. Nu aya di lain-lain. Inung bapa disaha-saha, kahalangan ku aling-aling dirina. Sabulan Neng Dewi nyungsi Bah Uho. Anu kacatur dukun lepus paraji sakti di Cimari. Ari balik mawa catur tanpa bukur. Nepuguh mah beak bersih
Nu aya ge kaceot ditipu ku nu nyebut lepus jeung sakti ceuk dirina. Istuning tinggal pakaian saraket awak. Suku bareuh baras leumpangan. Leumpangna sakaparan-paran neangan kapanasaran. Tungtungna ngahurun balung sisi jalan rek mulang deui ka Bandung. Kutenteingan nyari jelema. Aku nama saus tap nyata saciduh metu. Tapi ada bukti nama ternyata temetu. Kieu geuning karasana hari anu teu nurut ka kolot. Wah bawa meureun mamih mah jeung apa kok tetengan nyangan aing. Tapi mun aing balik dina kaayaan saperti kieu, teu dating eran aku batur ku tatangga. Geus puguh ku inung bapa. Mangganing pakaian batan sakiruk sakna rarawe. Kitu ceuk gerentes hate Neng Dewi anu keur ngajemprak si jalan dina kuta. Ras deui manehna inget ka Oni urut lanjangna anu geus balik ka lemburna. Neng Dewi bijil deui niatna rek muru ka Oni rek susuganan. Batan leumpangan nuturkeun inung suku mah matak jadi ripuh dageus barareuh karembung. Sanggeus gilig pikirna rek nyusud urut lanjangna Onih di Sukasari. Brawe Neng Dewi teh init deui. Leumpang rumanggieung da puguh di barung ku lapar beuteung. Sedeng rupa nu bareto sawatara taun geulis luis teh. Kiwari mah teh urut-urutna acan. Beungeut pinuh ku kokoloteun. Awakna begang ngagambang. Pakaian rudin uak awek saroek. Leumpangna nikreuh ngeureuyeuh. Kunang itu kakarayapan. Gusti, abdi ampun. Abdi nyuhunkeun pitulung. Kitu gerentes hate Neng Dewi harita. Memang gitu, ari keur pinanggih kasangsaraan mah. Salawasna baris inget ka Gusti Allah. Bari menta ampun jeung pitulungna. Teu cara keur pinanggih kasenangan, kamulyaan. Sok dipepohokeun. Malah sakumna nu jadi larangan anak dirempak teu dipirosea. Rek nuding-nuding ka saha. Piraku nuding ka nu lain-lain. Da sidik dirina nu aya laku lampahna nu mawa dosa. Kanca dangu sadayana. Jauh teburung cunduk, anggang teburung datang. Neng Dewi nepi ka Sukasari, gok amprok jeung Onih urut lanjangna. Anu kungsi bela pati ka dirina. Ayeuna dipake panyururukan. Bada magrib datangna ka Onih teh, tuluy ya pepuntenan. Punten. Punten. Saha? Cek nu ti jero imah bari rungah ringeuh. Asa aya sora geus wawuh, barae panto dibuka, semah teh disidik-sidik da bisi salah. Nih. Sorana harosos bari meungpeunan beungeutna. Ge, saha ieu teh? Cek Onih bari norojoh jeung salakina Ohim. Nih. Ieu teh neneng. La ilaha illallah. Ieu teh neneng. Kunaon neneng teh duyeuh kieu? Duh. Dunungan tobat teuing. Kunaon atuh neng? Kunaon? Bari gabrug we, Neng Dewi teh dirontok ku Onih anu satia. Atuh Neng Dewi oge muru ngarontok tina bakating ku atoh.
Rarasa anak-anak asa jadi jelema deui. Lumeh geus mulan malen taya nu mirosea. Jauh taya nu mikanyaah mika asih ka dirina. Neng Dewi tina bakating ku atoh-atohna, sanggeus sidik papanggih jeung asihna jelema nu nyaah. Ditanya teh teu kaburung ngajawab. Dan kulapes we ka piuhan, ngalempreh teu empes-empes. Atuh gawate disangkeh digolerkeun dina samak tengah imah. Anu ngancaang ku cempor nu mereka tetet hurungna. Ngahim, ciga tupang nyodorkeun ca itis, tetet tina gentong we geura. Kanunya ieu neneng. Ceuk onih kasalakina. Atuh gawat Ohim mawacai kana cangkir seng. Sok dibikeun tuluy diceceuhan sirahna. Kulisik Neng Dewi eling, gau kue ceurik maneka nyerian. Nyeung ceurikan badan sorangan. Anu ngadolos ka dalon-dalon. Atuh kitu deui onih jeung Ohim milu ingak-ingakan ceurik. Maranehna inget ka jaman keur jayana Neng Dewi. Jeung kungsi mikanya ah ka dirina. Basa keur jadi purah-purahna. Neneng. Neneng. Ih geragah gak ngalut ya. Cai tiis ambeh tanaga. Sereng leher manehna geura. Ceuk onih bari ngasongkeun sesa cai nu dipake nyecihan sirahna. Tregot, tregot. Cai teh diuyup maning ngalegik. Tuluy ditambah deui sacangkir teu burung beak. Tina bakatingkuhan aang. Nih, cik sugan aya sanggo nih. Neneng teh lapar nih. Ceuk Neng Dewi bari tetep ceurik balilihan. Kang Ohim, dia tuh sugan aya keneh sanggo tadi teh. Tutut dina gantungan tuh. Ceuk onih ka Ohim salakina. Atuh ka jenggang we Ohim ngarongkong boboko sanggo. Kabeneran deh. Sanggo teh aya sesa saeutik. Sok dibikin ka Neng Dewi. Ari deungeuna tinggal peda sapotong. Tapi najan kitu ge. Keur Neng Dewi mah mangrupa panyambung nyawa. Deugeus sababara poe nahan lapar. Salianti eusi cai atah beuteungna teh. Gek Neng Dewi diuk maksakeun maneh. Teu ngadua kalian dimanggakeun. Jual kana wak we dahar bangun nikmateun akar. Atuh harita onih jeung Ohim anu nempolkeun hatena ngarasa watir nu tae papadana. Ariras kadirina moal bawa. Sarua kituna mun tepi ka sasar lampah teh. Nih, Kang Ohim, nuhunnya. Neneng bisa keneh nempo, jeung dahar sangu. Ceuk Neng Dewi bari ngalengis sedih hatena. Sedang nyaritana haros-hos ngaharewos, tina bakating ku taya tanaga jeung pinuh ku katugeuna hate. Sabut keur hariweuh kitu, torojol mang asik jeung bitinah daratang. Dumeh tadi nganjang ka tetanggana. Atuh kacida kagiteunana. Nenjo aya semah anu Rudin. Tapi sanggeusna dibejaan, yen eta teh Neng Dewi urut dununganana. Mang asik jeung bitinah kacida, milu mangwatirkeunana. Malah antuk nama. Sanggeus babadamian jeung anak minantuna. Neng Dewi sinareureuh heula di imahna jeung ulah geruh. Supaya ulah kanyahoan ku Imas Aisyah. Atawa Den Hasan anu jadi pepotongan anak. Kukitu team. Sanajan maranehna anak kaasup jelema susah. Tapi ari ngiwikan kaayaan anak Neng Dewi gitu mah. Henteu kolu kudu nunung. Anu aya karinya ahna kasasama manusia. Anu teu daya teu upaya. Da jeung sadeui cenah. Ari lain silih tulungan jeung papada manusia mah. Meunang saminggu. Ayana di imah onih di Sukasari. Neng Dewi maju kana cager. Darna ponyo najan ngan saukur. Ngesian tambah lapar. Tapi memang aya mending na. Mun dibandingkan jeng basa kakara datang mah. Nih, Kang Ohim. Kitu di imah sarang bibi. Abdi teh saheulanan mah. Bade ngiring bae di dieu nepi ka jag-jag. Ceuk Neng Dewi nyarita na pegat-pegat. Di barung ku inghak-inghakan ceurik. Barang ngadenge pok-pokana Neng Dewi. Sakur nu aya di imah Mang Asik kabeh pada ngarakacak. Hatena ngarasa watir taya papadana. Ariras kadirina pribadi masing-masing. Mun seug nepi ka kitu kaayaanana.
Moal bina bari sarua. Komo onih mah. Sasat hirup bareng tileuleutik. Urut dununganana nu dikawulaan. Manehna ngarasa jeung rumasa bareto kungsi ngarasa kanyaahna. Aduh kacida, onih mah karunyaeunana teh. Neng, tos we tong dianggo emutan teuing. Tos aya di dieu. Anggur si ayeuna mah sing gara-gara dah mang dewe nya. Hanas eta tuang leueut carek babasan mah keun we kajen duakeun tilukeun. Onih dahar neneng tuang. Sumuhna neng, keun we lah tong ting janten emutan ayeuna mah. Anggur geura da mangkeun we heula. Eta salira, hawatos. Ohi mayeureun pamajikanana. Manehna inget basa keur hahadean jeung Onih bareto. Jeung basa Nang Dewi keur hahadean jeung Den Hasan. Kungsi weureuseubeuh ku pamerena Neng Dewi. Asuk amang sareng kami. Abdi teh nyuhun ka dirona we. Abdi bade ngiring di dieu sahalanan mah. Neneng, mang mah sareng bibi, bae teh teuing. Da sareng saha urang teh tulungan. Iwal ti sareng nu mikabutuh ku pitulung. Nyahan nya kitu. Sakumaha sanggeumpun anak, da pugu mang mah jalmi walarat teh kagaduh. Moal teh sanga hormat ngadama-dama. Cek mang asik ngalima. Mang, bibi. Sakieu ge abdi teh. Berat nyuhun, berat nanggung, berat nerima keunana. Mang, sareng bibi atuh kitu di Oni, sareng Kang Ohim. Terus rido, urusanan abdi. Ceuk Neng Dewi bari ceurik, sedang Cipanona disusutan ku tungtung sampingna nu geus awir-awiran. Abdi teh panuhun we, ka Mang, sareng ka bibi. Kitu deui ka Kang Ohim, sareng ka Oni. Sanjur abdi nyuruk di dia. Mugi we ulah diwartosin. Kepun bapak sang pun biang. Maki abdi tetekin tan isina. Sanang baris ngisin ke naranjena. Cik Neng Dewi ngalengis. Tong ting jantan emutan etam hana neng. Pira ku sage ya tu oni oge badan comel. Ayo nama sing jong-jong-jong we nya di dia. Anggur cicing engal geradamang. Cek Onih meh bareng jeng Ohim. Kanca dangu. Dina jero saminggu. Neng Dewi badana ngerasa pulih deui. Tapi sanggeus maneh nak bisa mikir deui. Jadi beuki loba nu dipikiran. Dikemu teu dikedal dibudalkeun. Tuda eueuh pikeun pakumaha kumaha. Lilailah wakna mimiti ngabegaan deui. Lantaran gering nangtung ngalang layung. Pikiran runtik berwit. Hatena rajet aut-autan. Tungtungna atuh brek gering ripuh kiwari mah. Nepi kamata kreuas baluas anu kacicingan. Dumeh tetenjoanana mah siga nu tinggal sahoseun. Tapi nya kitu jelema mah. Teu boga kawasa jeung teu wasa kana nyawa. Najan Neng Dewi menta-menta supaya buru-buru dicabut umur. Tapi umur kalah kapanjang. Najan badana regeng, begeng, teu beda we jeung nu cacingeun oge. Dina hiji peuting nu sepi jempling, iwal angin leutik nu ngahiliwir, ngahiuk nebak bilik anu carang. Tandana cempor, seuneuna luak leok kawas anu rek pareum. Atuh Onih, Ohim jeung Mang Asik katut bitina. Harita teh keur dariuk we ngararasakeun kacape urut barang gawe ti beurang. Bari hatena teu weleh sarumpeg mentegeg. Ariras ku Neng Dewi anu katutuluyan gering ripuh. Sabot keur pating harulang mikiran nu gering kadenge ku sarerea. Neng Dewi teh humandeuar ngarasula. Duh. Gusti, Maha Agung. Atan abdi di kia-kia mah. Agung saya abdi teengat. Enggawe, punut umur. Abdi, parantos. Tekiat nandangan anak.
Gusti. Kitu nuka denge ku sararea. Darada tarik deh nyaritana teh. Tina bakating ku sedih perih meureun hatena Neng Dewi teh. Atuh sakurnu araya harita, sirikna teu carerik. Dumeh kagagas jeung watir ningali warugana Neng Dewi anu geus batan sakitu. Sarta geuwat teh ku oneh teh disampeurkeun bari dicabak tarangna. Karasa ku oneh yen awakna Neng Dewi kacida panas nyongkabna. Anu matak balik mepeh gulinggasahan bari teu weleh sasar jeung gundam. Rahim. Cing atuh kunaonnya ieu geura yeuh. Ieu geura mani panas kieu. Naon atuh nu kudu dipake ubar? Ceuk oni bari ngalimba. Tinda bakating kuatireun. Bitiah nu harita keur emok cabok, geuwat cengkat bari ngarongkong milu nyabak badan Neng Dewi. Bari mencetan sukuna. Sanggeus ngahulung, pokwe ngomong. Cing atuh bapana, sugan kuda undah daftar. Lain aya di buruan urang. Sugan we atuh aya tulungna, beh tiis. Ceuk bitina, atuh kajengkang we mang asih kaluar. Najan poek oge teu burung di ayap, ngala daun hadap. Sanggeus meunang sakeupeulan, tuluy dibikeun ka bitina. Yah, manehna. Bari sok wae daun dadap teh ditunda gigireunana. Nyai, nyokot cai jeung rantangnya. Gaya digesek, hengke, dibalurkeun. Sugan ngarah-ngarah tiis teu nyokap tingkieu. Atuh koloyong nih nyokot rantang deui cai atah. Tuluy daun dadap teh digesek. Satuluyna dibalurkeun tina tarangna nepi kana sukuna. Geus kitu mah repe Neng Dewi teh tibra henteu ngocomang gundam. Isukna isuk-isuk. Konih tindit digawe. Lantaran manehna ngarasa tunduh da sapeting jeput teu daek kreup sare. Mangkana ngemitan anak nu gering teh lain kakarek harita. Da ieu mah geus jalan sabulan. Atuh teu wudu kabalahan ku manehna jeung salakina. Lantaran ari beurang kudu meres tanaga neangan kipayah. Ari peuting kapaksa tunggu nu gering. Ari teu kitu tuda ngarasa jeung rumasa. Keur waktu bareto manehna kungsi dipikanya ah ku Neng Dewi. Aduh kanca. Cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga Neng Geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.